Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang sareng sadayana. Di waktos ieu abdi bade ngadongengkeun hiji carita fabel anu sae pisan pikeun urang sadayana. Mugia di dongeng ieu urang tiasa nyandak hikmah sareng atikan anu kapandung di jerona. Ku kituna sim kuring Nesya Akilah ti kelas 10 bade ngadongengkeun kanggo sadayana. Hiji dinten aya saekor capung anu sombong keur mamerkeun jangjangna anu alus jeung endah eta. Hei sadayana, nuni-nuri, kiki kutilang, gagak-gagak, tingali jangjang kuring, endah kan? Ceuk capung kalawan nada sombong. Heh hileud, naha anjeun nempo kana urang? Anjeun pikir anjeun teh geulis kalas urang? Ceuk capung kalawan nada sombong deui. Capung jadi sombong sabab boga jangjang anu geulis. Henteu ngan ukur hileud anu teu resep kana capung, tapi babaturanana oge keuheul kana si capung. Hileud ukur nahan kasedihanna dina hatena. Bae weh, capung ngomong anu dipikaresepna. Hiji poe kuring bakal mere kejutan kana si capung. Ceuk hileud kalawan nada pasrah. Hileud hebat, sanajan diejek, tapi anjeunna tetep kuat. Hei hileud, hileud jore, tempokeun wujud jore anjeun. Ceuk capung bari ngaledek. Sigana capung kaleungiteun hileud. Geus sababaraha poe ieu si hileud teh henteu ningalikeun diri. Si capung kabingungan neanganana. Hileud jore, hileud jore, kaluar atuh. Ayo atuh, ulah isin kana rupa anjeun anu jore eta. Ceuk capung anu hiber ka ditu ka dieu neangan si hileud. Sampai hiji poe aya pesta anu meriah pisan. Katingalina kabeh pangeusi leuweung bagja. Aranjeunna ngagaduhan pangeusi enggal, nyaeta kukupu. Hei capung, kadenge sora hileud, tapi teu katingali aya si hileud. Ceuk capung dina hatena. Hei capung, ieu kuring, sobat anjeun nu sok diejek ku anjeun. Ceuk kukupu geulis. Bener, sora eta teh sora si hileud anu sok diejek ku capung. Oh, kumaha bisa? Ceuk capung asa reuwaseun ningali si hileud anu sok diejek ti baheula. Bisa atuh, sanggeus hileud sare lila, eta teh bakal berubah jadi kukupu anu geulis. Si capung teu percaya basa nempo hileud nu geus jadi kukupu nu kacida geulisna. Hampura nya hileud, janji abdi moal sombong deui. Ceuk capung anu sadar kana kasalahanana.